Panajar Kang Lineng, kui ya pertapan ajar Kang Lineng, ingkang semia inara. Kocap kacarita, selamat ing padepokan. Ingkang sinebat padepokan ahli sakra. Daya sanes anu jadi sesepuh ieu padepokan. Kajabe ti panita ijrapa. Kaleresan kasumpingan putrana kakasih Irawan atanapi Irawan. Putrana ku anjeun anu nuju kuliah di Pusir Dayeuh Sampalreja. Kalesan dihaturanan linggih tina waktu ayeuna. Kumargi kaayaan ieu kampung sareng padepokan teh diranyah ku buta anu ngaran Kalabaka. Kampung-kampung diasruk sato-sato ingon-ingon sami seep nyata diranyah ku eta Kalabaka. Iji buta gede anu ayana di sela bengkah anu tetebih ti ieu kampung memang paleh tongohna teh aya pasir anu eta pasir teh diancikan ku buta-buta. Unirakangan dika bagea kasih anak ama Irawan. Tapi nodama putra Irawan ngahaturkeun nampi dateng pembagi kalayan unyuk sumanga ngahaturkeun semasungkem kukunyuk panjenengan pangeresa ama. Ditarima puja stuti hideup kukula. Kalih perkawis tinanaon nepi ka kalepatan muga agung sucukup lumur jemar kapuntena anu katedha ama. Kolot naon ngaranna lamun teu bisa ngahampura kana kasalahan nu jadi anak. Sajabina ti kitu aya pikeresan naon pangeresa ama. Memang aya hal-hal anu baris ditepikeun we ku kula. Dawuh kaula nun. Saheula anan. Dek nanya kumaha kaayaan di Pusir Dayeuh paman hideup cageur? Nyatana Ki Winarpa. Paman Winarpa sae kalih bibi dina waktos ieu anu aya di Pusir Dayeuh Sampalreja. Kumaha dagangna laku? Lumayan. Masih keneh dagang emasna? Masih pangeresa. Ngarana toko emas teh toko Winarpa? Depino. Kabeneran meureun kuliah anjeun teh keur pre. Kaleresan aya waktu samingon ayeuna putra nya tiasa wangsul heula kaleresan mah
kunampi serati selera pangersa. Syukur cu. Kieu sabenerna. Jadi purwa hidup ku ama di suratan kru datang poe ieu. Hay kahiji mahayang panggih. Heubeul ama teu panggih jeung nu jadi anak. Kaduana ama teh rek amanat kanu jadi anak. Ieu amanat teh bisa disebutkeun amanat anu pamungkas. Sabab nempo kaayaan kolot anu sarupa kieu suku geus ampre hese dilengkahkeunana. Timbalan geus kolot. Buuk hideung jadi bodas. Awak jag-jag jadi ropoh. Kulit anu lemes tadi jadi peot. Biheung isuk biheung pageto. Ari amanat mihape di mana-mana hidup geus kaancikan ilmu. Sasatkeur kuliah di kota ayeuna mangka cing bisa ngamangpaatkeunana eta ilmu, cing bisa diamalkeun. Timbalan pangersa sabab ulah nepi kamu badir eta ilmu dibabawa ku hidep. Lamun eta ilmu dibabawa ku hidep bari jeung teu dipake, duh cuk moal kapetik hasil moal kala buah malahan abus kana paribasa melaksugan di tanah lamun. Dicebor mudah-mudahan atuh buah nage boa teuing. Cau amis kaburu-buruk lebar teuing ku amisna. Timbalan pangersa. Jadi mubadir. Tamu ulah tamu malahan hidup teh hiji budak ngora. Hiji budak ngora anelan sarerea. Teu nyaho jelegeur we atawa pecenghul we hidep dipercaya ku pamarentah meunang kadudukan meunang pangkat jeung meunang pagawean ngan di mana-mana hidep dipercaya di mana meunang pangkat di mana meunang jabatan, di mana meunang kadudukan. Omat. Ulah sakarep ingsun hirup. Malahan leuwih hade munur ti ayeuna ulah wawanianan anjeun sanggup. Seug upama anjeun masih keneh kupur. Timbalan kaulanun pangersa. Jadi sakira-kirana anjeun jadi pamimpin anu pikupureun kurung ayeuna kupur memeh jadi leuwih hade munur heula. Wirang maneh. Sabab naon? Lamun hidup dipercaya bari jeung kupur hirup lain matak ngadatangkeun ka bagjaan, lain matak ngadatangkeun ka sugemaan, lain matak ngadatangkeun keur karaharjaan nagara, tapi satiap nu kupur mah bakal ngadatangkeun azab. Azab anu tumiba engkena. Bakal mawa mamala ka balarea. Anu akibatna teh bakal mamawa ka balarea. Dawuh kaulanun. Jadi talaah pikiran sakira-kirana eta hate canya tujuan jeung can sanggup ai sanggup mamareun eungeus ngan ulah dumasar kana nafsu
anu goreng. Nya lamun mawa nafsu nu goreng teh kupur jadina teh. Matak pinuhan heula. Pinuhan heula. Pepekan. Pepekan eta ku ilmu awak. Moal berat mamawa sabab ari ilmu mah lamun eueuh geura teangan, lamun aya geura pake di aku ulah. Imalan kaulanun. Naon sabab pangna ama nyarita nepi ka pelebah dinya? Ama teh engke kasep. Tengah poe dek paeh teh. Ama teh dek surup panon poe teh, poe ieu. Ari sabab geus ditangtukeun pisan ama teh bakal dihakan buta dina engke tengah poe nu matak nyangu rada gede oge. Malahan nyangu ge dua padati. Ari pangna ama dek masrahkeun awak, dek masrahkeun wujud pikeun jadi eusi peujit si kalabaka. Ama teh nyaah ka masyarakat. Mengorbankeun anu loba ama teh usul jadi heug ama jadi wadal sakabeh masyarakat, tapi di mana geus paeh kaula ceuk ama ulah wani-wani ngaganggu deui masyarakat anu loba. Ya. Tingali ku hidep. Obrolan pamungkas itu sebenarnya. Ieu teh obrolan pamungkas tingali itu kampung-kampung pak pantona cing beledug kadupak angin geus eueuh anu nyicingan ingon-ingon geus lowong. Ku sieun-sieunna diranyah buta anu datang na ti pasir belah ditu ti gunung batu, nyaeta anu di kokojoan ku si kalabaka jeung sabatur-baturna. Pengen ti iseun nya di kampung eta teh. Ari sababna si kalabaka nepi ka kitu ngakanan jelema ayeuna di ieu kampung alatan Prabu Arima Raja Pringgandani teh cenah maot. Ari eta si kalabaka teh sabenerna mah patalukan Arima. Raja Pringgandani ku ayana Arima paeh ayana si kalabaka teh jadi deui panyakit nangakanan jelema teh maceuh deui gara-gara ieu ieu nya ieu kitu sabenerna mah. Jadi ama teh engke tengah poe kudu diiringkeun, kudu mawa samara sapariuk keur ngabalur ama meureun engke. Malahan sangu dua padati ama terik digiringkeun ku masyarakat anu masih keneh aya di dieu. Takitu kasep jadi pilileuyan jeung hidep. Ama teh moal pangih deui tapi sok sanajan teu pangih deui yakin hidep hiji satria utama wedalan ieu pasantren tadah sabar tawakal ku anjeun tarima cing tetep dina jalan kaimanan jeung katakwaan kanu kawasa. Bambang Irawan barang ngadang ramana bade jadi eusi peujit si kalabaka. Teu kanyoan merebaikeun cisocang ngagabrug kana pangkonan ramana anu kakasih hijrah pa. Ya wis kena dikin pinasti mah pak baya kena lara tumungku. Ama dedeh kasih para lun malum anu kasukun meninggalih nu di pamrih kapuntena anu di tedah ama. Saya putra we anu jadi gegentos ama jeung tibatan ama kedah korban jadi eusi peujit si kalabaka ama. Putra Irawan anu jadi gegentos ama anak naon ngaranna ningali Kangjeng Rama pidah karebuta jadi eusi peujit si kalabaka ama
pikir bulak-balik. Ari ama mah geus kolot, anjeun mah masih kene panjang lengkah. Pikir bulak-balik. Tapi teu tega putra ninggal ama jadi eusi peujit buta ama. Nah, make jeung teu tega. Da sanajan teu didahar buta ge ama mah bakal pae. Batin nyeri asa perih bayang rasa tugelna ruksak perih milu susah jantung hiuk milu bingung raga ngarasa tunggara nandangka perih gagang rasa tunggara nandang kaperika nyeri kumambang nandangan huyung kumambang nandangan huyung kumalayang kukaimbang siapa biasa ama di dia urang cintu marima ama geus ikhlas ama geus rido dek ninggalkeun ieu alam dunya moal mubadir ama paeh oge da puguh mela anu loba moal tiasa ama. Nah ama maka tega ninggal putra ningali putra aprak-aprakan sasat kaedanan ku selira pangersa putra tete acan mulang tarima da puguh masih keneh te acan gaduh gawe putra dina waktu sayena tetiasa mulang kenci susu paripaosnya keun bae. Tong make jeung jadi bingung teng make jeung jadi susah soal can bisa mulang tarima ku solehna nu jadi anak oge geus ngocor rahmat jeung pitulung geus jadi hiji kabagjaan pikeun ama dina waktu ayeuna lega ama teh lega hate biasa ama.
tihin pinas di mapak baya kena larang wulan usap rara iki watengan dening tangan loro sarang putra dua insan aja paungku-ungku sasat parbut pikeun jadi eusi pejit si kabata unira tangan dika ulah kasep ama geus kolot moal tiasa ama saya putra we anu kedah jadi eusi pejit si kalabaka ulah ikhlaskeun ridokeun anguran. Lir pendra. Barang nuju paungkungku ieu dua insan sapratanepun panawa anu nyangsara apruk-aprukan sareng sena diduruk di balai sigala-gala. Dugi ka rengsena nikah Raden Bima ka Arimi Rayina Arima Raja Pringgandani nanging tadi satujuan ku Raka na ku Arima anu temana mata pokok pikalan pati Bima sareng Arima dugi ka ajalna ieu Arima kitu numutkeun dina panyariwasan. Oh iya kep sareng sina nikah teras ipanawa apruk-aprukan diseranganku ibuna Kunti Nalibrata. Oh. Anu dina waktu si teh kalasan nuju kalaparan. Parantos tilu dinten teu acan menak tuangeun ku kituna sadayana sami ngalempreh caket gawir. Nanging ieu dawala anu nampi pancen pikeun milarian lemur nyuhunkeun tuangeun. Salapan urang apruk-aprukan nyang sara wayana dinyeri di pepeurih ku para Kurawa di bongohan diduruk di bare sigala-gala ku urang-urang Kurawa. Allah. Nyaeta ku Purocana utusan Suyudana. Ku kituna yedawala kalesan parantos dugi ka padepokan.